Ya. Keur naon? Bade ka sama? Ka Ujang lah. Aya naon? Asa rareuwas? Ini kudu reuwas itu indung teh asa kumararingu. Ngarepan bulan puasa, kudu sahur jeung buka, duit teu boga. Sok di imah geus beak. Kudu kumaha ini? Ari maksudna emak ka dieu teh erek naon? Nya meni kudu langsung inti atuh basa-basi indung teh. Nya intina mah rek minjem beas we. Ma, ma teh geus kolot kieu teh kan budak teh loba meureun, Ma. Heuh jararau jang budak. Matak oge ma lamun hayang dipikirnya aku budak ma ulah jadi kolot nurus tunjung. Ayeuna geus kolot deui kieu cek aing oge. Rek ka saha da aing mah batur. Moal nepikeun ka bisa nulungan. Nonton sok jejebrehan kitu, tak kolot aing oge nyaho. Aduh. Kudu ka saha deui? Atuh dah. Aing mah ma emang harta mah loba aing mah teu hayang, aing mah mantuan nu kararieu mah aing mah. Cuman jadi sok enggak saya mantog we nama. Sok mantog tadi tuh lieur aing mah. Jangan sok mantog beungeut. Aing teh paralisin kieu teh. Sok sok geus lieur. Asa dimangpaatkeun aing kieu teh. Setan. Meni kieu ari jelema teu boga mah. Ukur.